Iya, Pak. Kumaha tadi teh pelajaran di sekolah teh? Bisa. Tadi teh Uing ditanya ka hareup hiji-hiji pas pelajaran sejarah. Terus titah nyaritakeun pangeran di Ponogoro. Uing teh teu bisa ngajawab. Dari mana? Pirani ngajawab pangeran di Ponogoro teu bisa ngajawab. Lain ku masalah teu bisa ngajawab. Apanan ceuk ajengan oge teu hade nyaritakeun jalma nu geus maot mah. Bang. Ling. Hey. Bang. Kumaha boboga anjing sih teh? Bang, awah empuk-empuk na acan. Har. Nah, ada pas jeung aing mah pelem. Bang. Ling. Ling. Deuh. Pang meulikeun susu soda ka warung Cemar. Mun mangga. Ngangge es susu soda na. Nya heueuh tangtu make es, lamun teu make es mah jadi uoda. Bang. Wih. Dompet teh. Cik, duitan. Ke. Ieu mah wawuh. Si Mang Midun. Ah, orang nganterkeun. Assalamualaikum. Punten. Punten. Eh, mana Jang? Ya, Don. Ma. Tadi abi mendakan dompet di jalan. Kela. Jiga wawuh. Ya, atuh ieu mah da dompet Uing. Mohon. KTP na Uing. Mohon. Tapi kela. Narasaan tadi duit aing dengan selemar-lemar na 100.000. Nah, jadi bubuk ieu. Muhun Dun tadi teh dilironkeun di jalan manawi we bade muruhan. Pak. Ling. Heh, Bang. Sager. Alhamdulillah sehat, Pak Gesu. Ya, nah, Bang. Biasa kuliah. Oh, kuli bari jeung warga anjir. Bener. Kumaha? Kos jadi betah? Alhamdulillah, Bang. Betah. Betah. Ih, teu apalin aya TV. TV. Aya WC di jero. WC di jero. Aya AC. Aya AC. Emang sabulan sabaraha? 30. 30 naon sate sing baleng? Heeh, 30 poe. Bang. Naon, Mang? Bingung aing teling tas kabangsatan peuting tadi teh. Har, tak bisa. Naon wae nu leungit? Heh, aing teh bingung. Nah, abang saat eta teu nyokot TV. Itu, nah anehnya. Heh, pan aingna ge teu gablek TV. Bang. Asari ripuh kitu euy. Heh, aing mah teu kaop. Mun tos dongko, lunang tung. Heh, kana sirah teh sok langsung dieur. Biasana mah eta mah darah rendah mah. Darah rendah. Tah biasa mah darah rendah obat teh kieu. Naon? Tah kieu mah. Anjing sia. Tinggi. Bang. Ke. Ieu teh. Onangan teh saha? Maling. Ieu kah? Ling. Ieu kah? Lain ari anak. Eueuh paket pesenan jeung Wi. Paket pesenan? Heeh. Asa urga. Nah, nya ka mana pesenannya? Eh, aya kan. Si Abah pesen ka Agan. Naon? Iraha Agan kawin deui. Ya si nurus tunyung. Pak. Mang. Urang mah aneh ka didinya. Kan didinya teh sok mamatahan ka urang. Masalah cinta, masalah ka awewe kudu kieu kudu kieu. Tapi salila urang di dieu can pernah ningali Mang mawa awewe. Ah, ayo mana? Pelatih mah, tara ikut main dulu. Bang. Ayam aduh, ey. Cik. Bang. Naon, ey. Suka neng ngesulin jeng monyet. Naon, mayat ayam. Bang. Lu nanya ke mana? Ayo mana nanya ke ayam.
Mang, tadi orang nempo awewe emang dibonceng kula laki. Kabogoh aing dibonceng kula laki. Oh, diharapin imah nempo nage. Nurus tunjung, kabogoh aing dibonceng kula laki. Bener. Berarti kabogoh aing terselingkuh. Ah, eta mah geus moal baleg mah. Tapi kela, kabogoh aing nu mana? Aya si Mira, si Fitri, si Nok, jeung si Rini. Wah. Anjing? Hehehe, darah tinggi. Ayo kududan langsung. Anjing? Gak gitu. Ring. Puas, oi. Pake truk ya? Pake truk. Terus di jalan. Salah, kak. Kamu kena di jalan. Aduh.